posisi etika adanya titik kedua insan kehabatan rumah tangga bersakinah mawaddah warahmah. Dari awal itu rangkaian acara duka hiji yaitu laporan penyerahan calon pengantin pamaget. Ada boleh sangkan perwakilan di keluarga besar calon pengantin pamaget ku Bapak Kiai Momu Mangerti sangkakan apa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah wa ada alih. Ala ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syahadu anna sayyidan nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usalli wa sallimu ala hadan nabil karim khatamin nabihi wa alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Falamma kana an-nikah min a'zami asbabil ihram. Lamun tibayun mangga urang sasarengan panjatkan puji senang syukur kadat Allah anu bagonganana dat Allah Rabbul Izzati. Alhamdulillah urang sadayana parantos dipaparinan karunia nikmat ku Gusti utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, sehat jasmani, sehat rohani. Pamudah-mudahan wayana nikmat kasebab urang setia syukuran ka Gusti anu parantos maparinan aku ngucapkeun kalima alhamdulillahirabbil alamin. Pamugia syukuran urang sadayana ditampi ulun kagunganna moga-moga urang kalebetkeun kana hadirun liqadimin. Pamudah urang sapapaosna aya dina rahmat Allah, ridha Allah, tur urang sadayana sekian ku Gusti sinjatan jalmi anu kenging dia dunia sareng bahagia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat kali penghormatan urang limpah ruahkeun kagunganna nyaeta anu di alam pusadaya umatna, nyaeta kajungjungan urang sadaya yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman anu urang sadayana kedah ditakdiman, dimulyakeun, dimahabahan kalawan pamudah-mudahan kumahabah ku takdimna urang sadayana pamudah-mudahan diwaris ku anjeunana sing kenging safaatul umma di yaumil jazaa. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para alim, para ulama, tokoh masyarakat desa Cikondang anu kupribados dipihormat aparatun pemerintah desa Cikondang, diawit bapak kepala desa miwah kabawahanana jajaranana anu tetiasa sebatan kusim kuring hiji-hijina anu kupribados dipihormat sohibul hajat di kedua belah pihak desa Cipasung Bapak Edi miwah sakulawargi, oge Bapak Didia miwah ibu sakulawargi anu kupribados dipihormat bapak-bapak, ibu-ibu sadaya para tamu undangan tinu tepina, tinu caketna anu kupribados dipihormat teka kantun ka bapak pengatur waktu penata acara oge sadaya para panitia anu parantos giringan nyaeta ngareuh-reuh oge nyukseskeun di acara anu kupribados dipihormat. Alhamdulillah dina enjing anu mustari dina mangsa anu sampurna pribados dipentes kuna kagungan maksar Bapak Edi sakulawargi nyaeta lamun tipayun pribados sakulawargi nyaeta ngahaturkeun rek nuhun lasa ketika bingahan kana panampian anak anu sakit utamina penerimaan anu sakit utamana oge parantos dimulyakeun kalawan anu sakumaha mistina usadaya para panitia khususna kuna kagungan palpukah di dieu hatur nuhun pribados sakulawargi tetiasa nyaeta ngabales kana amal kasayan
Bapak, Miwa, Ibu, Sohibul Hajat, Oge Sadayana, namun yang gak dekat Gusti Anu Maha Suci, Mugia Sadayana, keng imbalan ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun hapunten, boh bilih nana baik, pribados, sakula wargi tici pasung, dina sumpingna, parantos, ngarepotkan, ngaribuhkan, kasadayana khususna, dan kagungan maksat, oge umumna, kalingkungan di dia, nungkan si hapunten anu saagung-agungna kagandengan atanapi ku seurna kula wargi ti pribados tici pasung nungkan si hapunten anu saagung-agungna. Alhamdulillah kirang langkung tadi panginten setengah tujuh kasumpingan kota tamu tidi atas nami mewakili sepuhna calon pangantin istri. Alhamdulillah anjenanana sejak nyandak calon pangantin ispamget anu jenangana cek pauji. Alhamdulillah nyetaku pribados ditampi kalawan sakuma mestina oke hapunten deci pasung tetiasa dihormatan mungsa kamampuan pribados sakula wargi ditu hapunten pribados dengar temoretkeun umargi parantos aya janji anu pasini aya cek paliposna perjanjian anu positif bari diakan pikahkeun dina enjing ieu pisan. Alhamdulillah pribados nyaeta mewakili Bapak Edi sakula wargi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngemut galur sunah Rasul mincak lacak syariat Islam. Manawi nyampak mangsa anu bulugina petuk serang kudrat irodat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daya wakilan dina waktosna. Mudah-mudahan sadayana aya dina panantungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pribados nyangakeun ka bapak miwah ibu sakola wargi dieu cek pauji anu bade ditikahkeun ka putri bapak di dieu pamudah-mudahan nyata pribados sakola wargi teu tiasa cek paliposna makelan ku waliah dunia musa ukur makelan ku dunia tepunan pun doa itu maksudna dohirna batina mangga nyangakeun ka bapak di dieu bade diakan nikahkeun mungsi kuring biasa ngaduakeun pamudah-mudahan di awal buka gaharna sing mulus rahayu berkah salamet aya dina ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamugia dina ijab kabulna aya dina kalancaran aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun panginten hapunten ka bapak miwah ibu di dieu hapunten saribu hapunten anu saageung-ageungna pribados mung nyangakeun teh musa ukur awak sabeulegeunjeur tetiasa cek pali pausna naun cacanakan kumasalah haliah dunia aya istilah cek pali pasna gubal gabel temawa mebel aya istilah cek pali pasna kali gincin temawa munding arumas temawa emas adamprak temawa perak hampura anu sageung ageungna mungsa ukur aya cari cek pali basa kacik kacang kacik gincin nenggolna ti astana tejanjang tejingjing mong syukur nyenak anu ngorongkol dina carana ibu nyahapunten tah nyangakeun sapa uji nya rohirna batina didikeun warahkeun boh dina agamina pamudah-mudahan sapa uji tetebih ti ulama tetebih ti para kiai di dieu solusina jalan ti akhiratkeun aya di aranjeunanana oge pamudah-mudahan biasa hirup kumuh di ieu lingkungan sing biasa sinager tengah. Pilih ya murang kali nenggak teing pang tungkulkan, pilih tungkul teing pang tenggakkan, sinagar tengah-tengah pamudah-mudahan. Bapak, ibu, nyaita, tik sepuna calon pengantin istri, mungkin-mungkin ngamaklum kasadayana kumati, ya kula wargi Pak Edi teh seueur, paratos leuleut ngabandaleut umat-umat datang pinang. Mung pribados tadi di jalan teh rada hariwang, di awit, di Cipasung, hapunten, pribados jajampean we munajat ka Gusti Anu Maha Suci bikin tante ieu panganten teh bari dicanak dina mobil epok teh cenah dina canak epok teh nyanak Vespa sugan teh dibonceng dina Vespa na teh nyalira nyalak nyalir ari si muring sa umur-umur nyuhun hulu kana nama ieu teh panganten teh lamun ditandu leun digarotong dina tandu lamun dina mobil pangsayuna kitu nya lamun dina Vespa bari gerah ngalenteng di pangkonceng ke ieu mah nyanak nyalira luar biasa perjuangan pengantin calon pengantin ieu perjuangan anak. Alhamdulillah jajang pewe sih pun di jalan ya Allah Gusti ieu calon pengantin pambet
Salamatkeun ku Gusti, salamatkeun ku Gusti. Hade madan dengar bae ieu teh. Alhamdulillah. Halayan sadaya doa anu parantos ditasarufkeun ti kedua belah pihak. Murudul, moga-moga selamat di perjalanan anak, selamat di abik dugi ka akhirna ulah aya pancang pake munaon-naon taun-naon. Alhamdulillah dijawah dikabul sapanajana ku Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun, mangga nyanggakeun calon pangantin pamaget kanggo dikitikahkeun ka putri bapa di dieu. Hatur nuhun karena sadaya perhatosanana atuh hapunten boh pilih nape pribados anu nyanak ieu acara atau perwakilan ti bapa di sakola lagi seueur anu kakantun saya anu kalangkung dina maksad jeung tujuan anjeunanana nuhun dihapunten anu saageung-ageungna sakitu anu kapihatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadirin kang di bapak terus silakan langsung calon pengantin pamaget di keluarga besar calon pengantin pamaget ayah panjerahan terbuka yang panampian atas beri wakilkan ku bapak guru iding rona SPD MPD mangga apa disanggakan karena laporan panampian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangkal caringin di astana melatoma sisi sawah munrek kawin dipirit kupi doa insyaallah baris tungsur rahmat anu ngawalara salam simpuring dikawakin mudah-mudahan sing dilungsuran barokah didoakin sing diparinan senang manah amin diparinan rezeki meser nulegak sawah dipastikan mamah mamah mangcaslan mulai opak hari balik bawa awi tadi tersalamna dan Nabi Muhammad SAW kira kompak nyobian sekali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin Rabbi sholli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya batahu ya'lim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litkina Laila wa'ana bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika li ayati yaumil yatafakkarun. Sabada simkuring ngaturkeun salam tawis panghormatan urang Islam mangga urang sami manjatkeun puja ka Anu Maha Kawasa tegasna ka Allah Azza wa Jalla anu parantos ngadirkeun urang sadaya dina ieu kasempetan tiasa kumpul ngariung patepung padung paliuh tempat kuwasilah urang sadaya nyaluhunan pangulemna pangersapun lanceuk Bapak Toto Patoni kanggo sami nyaksenan nubade jatuh rami nyaeta Neng Elena pun Allah sareng ak pauji mudah-mudahan urang sadaya dipasian karidoan ku Gusti Nu Maha Suci kalayan sadaya nyaris sami hadir walagi sehat jasmani rohani. Bapak-bapak, ibu-ibu,
para sepuh, bini sepuh, khusus di rombongan Pang Jajab, calon panganten pameget, anu kusim kuring di dihormat, atu teka kantun, ka para tokoh masyarakatna, para alim ulama, oge sais pangampihna, Bapak Kubu di Cipasung sarombongan, anu kusim kuring di dihormat. Oge teka kantun, Bapak Ibu, para sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, oge anu nuju manggul, niungan ieu lembur, pamimpin desa, Bapak Kuwu, sajenjang karawatna, sami anu kusim kuring di pihormat. Oge wabil khusus, kedua Ibu Ramana, calon mempelai, Cep Pauji, oge Neng Elena, sami anu kusim kuring di pihormat. Mudah-mudahan urang sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, terilah mangga urang ngaturkeun salam ka nabi urang sadaya, panutan urang sadaya, habibanna wa nabiyanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, ka para sahabatna, tugduki ka urang sadayana. Mudah-mudahan dijantunkan umatna anu taat kamantena malah mandar rangsa daya baris dilungsuran sapaat jaga di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, asmana Bapak Toto Patoni simpuring di dia apunten munten widi oke atur nuhun ka juru tuwum anu parantos ngatur waktu nata acara kanggo nampi calon panganten kali sarombongan. Nitiwan cin mustari ninggang mangsa memwaluya. Dinaya kesempatan urang sadaya tiasa kumpul ngariung di nararaga tadi nyakseneng anu sejak jaturami. Mudah-mudahan tadi sakumaha anu dipisanggeun ku pangersa kasepuhan dire rombongan di Cipasung, keluarga besar Cipasung, alhamdulillah nu dianti-anti di kamari ditunggu-tunggu tibeh ditu alhamdulillah sarumping dina waktosna. Mangga moal bade lami deui, nalupia pamaksa dan simpuring. Bade ditembrakeun yeun ieu teh hiji kabungahan anu luar biasa. Kabingahan anu tanya hinggana. Bungah nu taya lakas wangenna, bungah ka diri-diri. Upami dibandingkeun sareng Gunung Ciremay nu ngajungkiring jangkung gedena, dibandingkeun sareng kabungahan simpuring ningal pangiring anu ngaleut ngeunteung ngamandaleut. Numat-numat nyatang pinang ngagiring calon panganten pameget dir masih keneh kabingah simpuring sami panginten komo si Alok mah si Neng Elena kamari mah sok sanajan ku simpuring teu hayu wae ditempo kapan katingali nate munisiga nu teu genah cicing pulang anting. Mun petingan ukur nangkep guguling dipake tilang kaeling. Barang ayeuna mah ningali cina sarombongan aya pinatria silih tanding tegasna teh Pauji duh kacida bungahna siganana teh alam dunya neh alam dunya milik berdua saja yang lain mah ngontrak. Alhamdulillah mudah-mudahan orang sadaya sejak nyaksenan nu sejak jatuh rami pun Allah sareng Cep Pauji mudah-mudahan aya dina kasalametan oge aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Tadi si AMC oge ngadungikeun tong langit teuing cenah sami sing Elena oge tadi teh mun bisa mah cenah tentara da teh dere deukeut bae mun bisa mah
diantara teh tereh keun bae jagongan badak ayat cunaan uing geus teu kuat hayang dirapalan kitu teh manawi nanggepi anu didugikeun tadi ku pangasa sepuh di rombongan panjajah panganten nu didugikeun sakitu eces bentes tertela ngembang bolet kahatos kusadayana nanggepi anu disanggakeun ka urang sadaya anu kahiji sejana mungkin tali silaturahmi nu kadua oge seja nyanggakeun sabeulegeun jeurna calon panganten pamegeh oge tadi pangdoana reuwah sanapeda eta calon pangantenna kana pesta nya kan teu dibonceng-bonceng acan nyandak nyalira ya kitulah barudak gerenia mah begitu kan berani komo ieu erek sedak jatuhan bijingan teh sakuat tanaga dikerahkeun insyaallah mudah-mudahan selamat abdi. Upami tadi pangersa sejak nyambungkan tali silaturahmi mudah-mudahan kuasilah nyambungkan tali silaturahmi urang Cipondang sareng urang Cipasung mudah-mudahan ieu teh hiji wasilah kanggo lungsurna barokah dipanjangkan di husmana kang urang sadaya kalayan barokah diseurkeun milik rezekina diparjeukeun rezekina dijauhkeun tina sagala balaina amin ya robbal alamin. Oke, cenah tadi teh sejak masrakin salon panganten pabaget tiluhur sausap rambut nu ditutupan ku ketetu dihandap saibas dampal di papaes ku sapatu di tengah-tengahna aya surutu kadang-kadang bisa beku sok sanajan teu dipaku katampi pisan rengkap dasadami ketina satetes kalayan kabingahan kata pipisan ditampi ku asta kali disuhun ngambun-munan insyaallah sakedap deui urang sami nyaksen sejak dirapalan anu terakhir panggulan ti urang sadaya mudah-mudahan nanrupi anu bade dilaksanakeun ti awit dugi ka akhir khususna dina pelaksanaan rapalan urang sami nyaksen kalayan tartib mudah-mudahan ia murang kali upami diibarat gentiama aranjena anu sejamungkas lalagasan lebetkan alam bibitan lir ibarat parahu anu erek balabuh di samudra kahirupan dayung parahu aranjen duaan kukasungguhan sing pageng muntah muntang kana agungan anu murpeng alam sing siri simbeh buka dedeh jumpanyaan mudah-mudahan nanggupin cita-cita aranjen duaan sikri kobul ku Allah subhanahu wa ta'ala medituna mudah-mudahan aranjen duaan tiasa ngebangun rumah tangga anu sakinah mawadah tur warohmah amin ya robbal alamin. Simpulana sakai dei nanggupin anu dipasrahkan ku pangersa wawakil kesepuhan ditamu rombongan insyaallah ditampi kalayan kabingahan. Sakitu manawi anu tiasa kapihatur hapunten gua pilih ayat basa nu kirangka reka catur nu kirangka ukur tawakuk nu kasuhun anu sa ageng-agengna di doa khusus kanggo calon mempelai robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Pimping cak-cak, pimping toke panghulu di kotoran gerak pecah keting ngeke bisi tabulu kotoran sakitu kami, hatur nuhun jajakum lo harun kasiro mobil topik fahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin ya, Pak Guru dan Pusnapi langsung calon pengantin Pak Begir. Ayah seserahnya mencantik ku keluarga besar calon pengantin pamaga berdiarakan simbolis kedua ibu dan tercinta maka mama tiasa majeng kaluhur kedua mama tercinta pada ayah seserahan simbolis nyata semangat sholat ataupun yang lainnya yang sudah disiapkan ayolah abadikan salam Rona Picture. Seserahan simbolis di ibu dan calon pengantin pamaga ke ibu dan calon pengantin istri. Maka biasa nyalilah ke kamera, seharusnya berikan
Iya, mangga dicampi mangga biasa disita di kursi terasa salaman. Iya, alhamdulillah. Seserahan simbolis di kedua ibu dan tercinta sakadar deui. Mari disambutkan kedua putra putri mereka kanggo mangkayan. Nyeta rasa si akad ing hatur mama mangga tiasa ling deui ka kursi anu. Alhamdulillah, kedua cowok pengantin terus ayah di payungan orang Sarabia. Pengantin sebelum bagian prosesi akad nikah, hayu rendang sasarakan, lantunan ayat suci Al-Quran Al-Qur'an siap dibacakan ke ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wajah litas kunung
Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Pemirsa, para kesepuhan, para hadirin yang kusyukuri dan dihormat, Bapak Guru Desa Cikondang beserta jajaranana anu sami kusyukuri dan dihormat, para tamu undangan, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, oge tokoh pemudi anu kusim kuring dipihormat, para rombongan keluarga besar di pihak Pamuget di Dusun Manis Desa Cipasung Kecamatan Dharma Kabupaten Kuningan, alhamdulillah dina dangat ieu parantos aya di payung urang sadaya biasa kempel mariung silaturahmi dina raraga nyaksenan pelaksanaan akdu nikah anu kusim kuring dipihormat. Kedua calon mempelai alhamdulillah dangat ieu saderek Muhammad Fauzi Farhan sinareng Neng Elena Niawati, alhamdulillah aranjeunna bade ngalaksanakeun izat qabul ngalangkungan akdu nikah. Mudah-mudahan aya dina kalancaran, aya dina panangtayuan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi aranjeunna tiasa mendayung rumah tangga anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkeun yuswana, dipanjangkeun jodona, dijembarkeun milik rezekina bahagia rumah tangga na sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sesepuh miwa hadirin anu kusim kuring dipihormat, sim kuring atas nami penghulu KUA Kecamatan Cingambul ngaturkeun salam silaturahmi kasadayana oge sekaligus sim kuring nyaksenan oge mencatat pernikahan saderek Muhammad Fauzi Farhan sinarang Neng Elena, Neng Elena Niawati. Para hadirin anu kusim kuring dipihormat, demi suksesna atanapi terselenggarana ieu acara mangga urang sawangbika ieu acara sasarengan kumaoskeun basmalah bismillahirrahmanirrahim oge salajengna rupina khutbah nikah sadaya acara dilaksanakeun izab qabul priyogi kauninga kusadayana khususna ka kedua calon mempelai syarat sah rukun nikah. Syarat sah rukun nikah aya 5 yang kawisna. Maka hiji calon pengantin pamegat alhamdulillah dengan ieu saudara Muhammad Fauzi Farhan paratos nampak di payung urang sadaya tiasa silaturahmi tiasa patepang sareng wargi-wargi hadirin sadaya. Oge salajengna saderek Elena Niawati alhamdulillah tetep saya di payung urang sadaya. Oge tiasa silaturahmi sareng para wargi hadirin sadaya. Salajengna wali nikah alhamdulillah dangat ieu nyata wali nikah Bapak Toto Patoni. Alhamdulillah parantos nampak di payung urang sadaya. Salajengna deui sahidain kanggo saksi sadaya anu hadir di ieu majelis sadaya janten saksi, namun secara administrasi sim kuring nuhunkeun di antawisna dua nyata perwakilan di pihak pamegat oge di pihak istri alhamdulillah dangat ieu paratos nampak di payung urang sadaya kesepuhan dua perwakilan di kesepuhan kedua calon mempelai. Salajengna izat-izat nyata pamasrahan di Bapak Wali sakedap pribadi dikapayunkeun ku Bapak Wali oge kobul penampian di saderek calon pengantin pamegat nyata saderek Muhammad Fauzi Farhan. Alhamdulillah para wargi hadirin sadaya, syarat sah rukun nikah paratos rempuk paratos aya di payung urang sadaya. Insyaallah ijab qabul muasal baralami deui dilaksanakeun namung sadaya acana urang ngalap barokah heula ngaoskeun khutbah nikah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala wa ankihul ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ma'sar sabab man istata'a minkumul ba'at falyatajawwaz fa innahu aghadu lil basar wa ahsanu lil fars wa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wizal. Wa qala aidan annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ayuhal hadirun rahimakumullah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aqulu qouli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa li sha'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga para wargi hadirin sadaya saksenan ieu pelaksanaan akdu nikah anu badhe dilaksanakeun ke kedua calon mempelai, mudah-mudahan aya dina kalancaran, aya dina panangtayuna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Namung sadaya acana pelaksanaan ijab qabul anu dilaksanakeun ku Bapak Wali mungkin heula di waliannya atau nami nuhunkeun pidoana anu janten sepuh di pihak calon pengantin istri. Maka thank you.
abdi waria tamboditika kukam kamuka wiji pahan kalayan kangge mas kawin perhiasan emas 11 gram sarang ditambi artos 2.023.000 rupiah ditambi seperangkat alat sholat dibayar kontan. Mangga abdi walian bapak. Mangga ku bapak diwalian. Sarung bade nikah ditikahkeun. Uziikum ibadallah uzawizuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Bapak Bapak nikahkeun anjeun ka putri bapak ku tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pengerti bapak nikahkeun ka putri bapak yang kena anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Tauri Arhan Simpuri nikahkeun anjeun ka putri bapak nami Neng Karenan Nyawati kalayan di mas kawina ku hartos di anjeun ku hartos 2.025.000 rupiah sareng ku perhiasan emas 11 gram ditambi perangkat alat sholat dibayar kontan. Abi nanti nikahna ka putri bapak anu nami Erna Nyawati panggo diri abdi kalayan di mas kawin dan koartos 2.023.000 rupiah ditambi perhiasan emas 11 gram dibayar kontan. Anak Pami bareng Muhammad Fauzi Farhan Simpuri nikahkeun anjeun ka putri bapak nu nami Neng Elena Nyawati punten-punten putri Simpuri kangge putri bapak jadi kak jadi favorit kana bahasa jadi putra Muhammad Fauzi Farhan
anjeun nikahkeun simkuring nikahkeun anjeun ka putri simkuring nami Neng Elena Niawati kalayan dimas kawinan ku artos 22.023.000 rupiah tambi emas 11 gram dibayar kontan. Tapi nanti nikah ka putri bapak Anunani Elaniawati, Hanggo Diri Abdi, Kalayan Dimas Kawin dan Kuartos 2.023.000 rupiah, sarang perhiasan emas 11 gram dibayar kontan. Tadi, wali, untuk perhiasan. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Muhammad Fauzi Farhan Simkuring nikahkeun anjeun ka putri Simkuring nami Neng Elena Niawati kalayan dimas kawinan di anjeun ku perhiasan emas seueurna 11 gram dibayar ditambih 100 seueurna 2.023.000 rupiah dibayar kontan. Abi nampi nikah ka putri bapak anu nami Elena Niawati kanggo diri abdi kalayan dimas kawin dan kuartos 2.023.000 rupiah di abdi ditambi perhiasan emas 11 gram dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin barakallahu li wa laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum hamdana wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabarak wa ta'ala kulli zadatin ashabi rasulillah ma'in alhamdulillahirabbil alamin ya ni'mal mujib bi syafaati habib alayka wa sahbika Muhammad li wa sallim wa barik alaihi wa karamati awliyika ajma'in ya arhamar rahimin barakallahu li kulli wardin minkum fi sahibihi bi khairi ya arhamar rahimin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah abanna jannatul alamal abrar ya Allah ya aziz ya gabbar ya rabbal alamin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. في قيني سماؤه